warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Badilatul mukarram, para ajengan, para asatid, para muhibbin sadayana hormatin simkuring, puji syukur urang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah anu Maha Ghafur. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman, Nabiuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, para sahabatna, para tabi'in tugikeun ka urang sadayana anu janten umatna tena dugikeun ka yaumul qiyamah. Alhamdulillah, urang masih keneh tiasa ngeureuyeuh dina panosa rutin wang Senin lebat dina dinten kaopat sasi Rajab panu telepan. Mudah-mudahan urang munajat ngalap barokah tina keagungan sareng kamuliaan bulan Rajab. Allah senantiasa masihan ka urang rahmat, maghfirah, tur barokah. Anu mudah-mudahan urang sadayana digampilkeun dina sagala urusan ku Allah Subhanahu wa taala, kalaya dipaparinan ilmu anu manfaat dunia akhirat. Para muhibbin sadayana luyu sareng cariosan bengi Senin kamari urang tos lebat kana bab waris pamil. Bab waris anu lamun dina pelajaran umum itu matematika jeung bahasa Inggris. Dalam sakola baheula pelajaran nomor teh matematika jeung bahasa Inggris mana nu kasami teh ieu mah abdi. Jadi tadek akur ti baheula matematika jeung bahasa Inggris, katami fisika mah kitu-kitu ke biologi teh akur kabeh we juga. Bab waris termasuk rumit gitunya. Rumit nama kena aya etangan, aya hitung etangan, terus kaduana naon aya rincian jalmi sareng aya sababaraha istilah nu mawi tong aneh lamun diantara ciciren tanda akhir zaman ilmu anu pangheulana baris dicokot ku Allah teh ilmu waris. Kausanana ilmu waris salah sawios wujud atanapi buktos ilmu waris bakal pangheulana diangkat teh minimal alasanana aya dua. Kahiji, ulama anu ahli waris, anu ahli kana bag-bagan ilmu waris dicarandak ku Allah, dipundut. Bari penerusna terkadang teu aya. Anu kaduana leujeun sumping panggil bakal disusu gitu. Anu kaduana di urang sanaos mayoritas umat Islam di Indonesia, tapi dina lebah pembagian tirkah harta warisan sok teu patos diambil gitu. Eta menjadi sabab yen ciciren akhir zaman leujeun sumbing mangeudeun ketua MOC NU aya sertifikat tah. Kumargi ilmu waris, ilmu langka tur anu bakal pangheulana dicabut ku Allah teu aya lepatna. Urang memahami bae dituna mudah-mudahan ku urang biasa di lurupkeun kan heula menawi urang dilogatan heula kitabna
Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Ahkamil Faraidi wal Wasaya. Ari ieu kitab mertelakeun pirang-pirang hukum faraid wal wasaya jeung pirang-pirang wasiat. Wal faraidu jeung ari faraid eta jam'u faridatin, jamak tina lapad faridah, bimakna kalawan ngabogaan makna mafrudatin tina lapad mafrudah minal fardi tina lapad al fardi, bimakna takdiri kalawan ngabogaan makna takdir mastikeun. Wal faridatu jeung ari faridoh atanapi faraid syar'an cek syara eta ismu nasibin hiji ngaran anu tuduh kana bagian muqaddarin anu dipastikeun limustahiqihi kana ngahakna eta bagian. Wal wasoya jeung ari lapad wasoya eta jam'u wasiyatin, jamak tina lapad wasiyah. Min wasaitu sai'a bisai'i idza wasaltahu bihi, dicanak tina lepat tina lafad wasaitu geus nepikeun nepungkeun kaula asyai'a kana hiji perkara bisai'i kalawan perkara anu sejen idza wasalta di mana-mana nepungkeun anjeun hu kana eta syai' bihi kalawan eta syai'. Liar sudah dah dituna kitu mah gede. Wal wasiyatu jeung ari wasiat syar'an cek syara eta tabarru'un, tabarru teh sok dihatian sedekah karena Allahna. Eta tabarru bihaqqi mudhafin, bihaqi kalawan hakna mudofin anu disandarkeun lima kana waktu kana mangsa ba'dal mauti dina sabada maut. Wal warithuna jeung ari pirang-pirang anu narima waris atanapi ahli waris minari jaliti golongan lalaki al mujma'u anu dikumpulkeun ala irsihim kana menangna warisan ieu rijal eta asyaratun aya 10 bil ikhtisari kalawan secara diringkesna, wabil basti jeung secara rincina eta khamsata asyara aya 15. Wa anda jeung geus milang-milang sa al musannifu musannif bikauli al asharata kana anu 10 bikaulihi kalawan dawuhanna musannif al ibnu kahiji anak lalaki wa ibnul ibni kaduana anak lalaki wa ibnul ibni anak lalaki ti anak lalaki gitu. Incu lalaki. Wa in sapala sanajan kahandap wal abu kaduana bab sabaraha katiluna bapa wal jaddu kaopatna aki wa in ala jeung sanajan kaluhur
wal akhu kalimana dulur lalaki, wa ibnul akhi anu kagenepna anak lalaki ti dulur lalaki, wa in tarokho sanajan kahandapna, wal amu katujuhna paman, wa ibnul ammi kadalapana anak lalaki ti paman, wa in taba'ada sanajan geus jauh, wal jauju anu kasalapana salaki, wal maula al mu'tiku anu kasapuluhna dunungan anu ngabebaskeun, dunungan lalaki anu ngabebaskeun hamba sahayana. Walau istama'a jeung lamun kumpul kullar rijali sakabeh tina eta pirang-pirang lalaki, warisa maka nalima waris minhum eta kulun salah satun tilu golongan, atrapi tilu jalmi, al abu kahijina bapak, wal ibnu kaduana anak, wazauju jeung katiluna salaki pakot hungkul, wala yakunu jeung teu kabuktosan saha al maitu eta si mayit fi hadhihi surati dina ieu gambaran, illa kecuali eta mayit teh imroatan awewe. Wal warisatu jeung ari pirang-pirang anu narima waris atanapi ahli waris minan nisa'i ti golongan awewe, al mujma'u an dikumpulkeun ala irsihina kana menang warisna ieu nisa, eta sabun ayat 7 bil ikhtisari kalawan secara ringkesanana, wabil basti jeung secara perincina eta asarun ayat 10. Wanda jeung geus bilang-bilang saha al musannifu musannif ieu kitab as-sab'a kana 7 golongan fi qaulihi dina dawuhanana musannif, al bintu kahiji anak awewe, wa bintul ibni kaduana anak awewe ti anak lalaki, wa in sapalat jeung sanajan kahandap, wal ummu katiluna indung, wal jaddatu kaopatna nini, wa in alat sanajan kaluhur, wal ukhtu nu kalimana dulur awewe, wa zaujatu anu kagenepna pamajikan, wal mualatul mu'taqitu anu katujuhna mualatul mu'taqitu dunungan awewe anu ngamerdekakeun hamba sahaya. Walau istama'a jeung lamun kumpul kullun nisa'i kulun saban-saban di golongan eta awewe pakot kumpul, warisa maka narima waris minhunna ti eta awewe ti nisa khamsun ari 5 jalma, al bintu kahijina anak awewe, wa bintul ibni kaduana anak awewe ti anak lalaki, wal ummu katiluna indung, wa zaujatu kaopatna pamajikan, wal ukhtus saqiqatu jeung kalimana dulur saindung sabapa, cek bahasa lugotan mah dulur sakantetan. Wala yakunu jeung teu kabuktosan saha al mayitu eta mayit fi hadis surati dina ieu babaran dina ieu gambaran, illa kecuali eta mayit teh rajulan lalaki. Waman jeung ari jalma la yasqutu anu teu gugur ieu man minal warasati tina golongan anu narima warisan, bihalin
kalawan kumahawe kaayaanana eta khomsatun aya 5. Az-zaujani nyatana zaujani aya az-zauju salaki waz-zaujatu jeung pamajikan, wal abawani jeung indung bapa aya al-abu tegesna bapa, wal ummu jeung indung, wa waladus sulbi jeung anu kalimana anak teges, zakaron halna lalaki kana kabuktosan eta anak au unsa atanapi awewe. Waman jeung ari jalma la yarisu anu teu narima waris bihalin kalawan kumaha wae tingkahna eta sab'atun ayat 7. Al abdu kahiji abid, wal ammatu jeung amat, walau ambaro jeung lamun ngibaratkeun ajengan musonib birraqiqi kalawan raqiq, kalawan rapat raqiq lakana maka kabuktosan eta ibarat aula leuwih utama. Wal mudabbaru jeung abid mudabbar, wa umul waladi jeung amat umul walad, wal mukatabu jeung abid mukatab. Wa amal ladi jeung anapun ari abid anu ba'duhu sabagianana eta si abid teh hurun merdeka, eta hurun merdeka idza mata di mana-mana maut si abid an malin tina hartana eta an mali malikihi tina harta milikna ieu si abid bibadihi kalawan sabagianana eta si abid al-huri anu merdeka warithahu waritha maka narma waris ti si abid saha qoribuhu barayana ieu si abid al-huru anu merdeka wa jaujatuhu jeung pamajikanana ieu si abid al-mu'tiku anu ngamerdekakeun ba'duhu kana sabagianana si abid, wal qatilu anu ka 5 anu kalimana qatil anu maehan la yarisu eta teu nalima waris si qatil miman ti jalma qatala anu maehan ieu si qatil hu kasiman sawaun nekitu keneh kana kabuktosan qatalahu mayahanana ieu si qatil kasiman madmunan halna katempuhan atanapi kena kudam kutiparat amla atanapi henteu katempuhan. Wal murtadu jeung ari jalma anu murtad wa misluhu jeung eta tetep tina saumpamana ieu si jalma anu murtad az-zindiku nyatana kafir zindik wahwa jeung ari itu si murtad eta man jalma yakhfa anu nyamarkeun isiman al kufro kana kakupuranana wa yudhiru jeung ngebrehkeun nembongkeun isi jalma al islama kana kaislamanana. Wa ahlu millataini jeung panganut atanapi ahli dua agama, panganut dua agama pala yarisu maka henteu meunang warisan teu narima waris saha muslimun jalma anu muslim min kafirin ti jalma kafir wala jeung teu narima aksihi sabalikna tinu tadi wa yarisu jeung menang narima warisan saha al kafiru jalma anu kafir al kafiru ka kafir anu sejen wa ini ikhtalapat sanajan beda naon millatuhuma
agamana ieu si kafir, kayahudiyin seperti agama Yahudi, wa nasroniyin jeung agama Nasrani. Wala yarisu jeung teu narima waris saharbiyun kafir harbi min dimiyun ti kafir zimi wa aksihi jeung sabalikna ti eta kafir harbi jeung kafir zimi. Wal murtadu jeung ari jalma nu murtad eta la yarisun teu narima waris min murtadin ti jalma murtad saja, wala min muslimin jeung ti jalma anu Islam, wala jeung teu narima waris min kafirin ti jalma anu kafir. Kitabu ahkamil faraidi wal wasaya, berbicara tentang waris, orang diskusi we ari praktek waris salaresna tingawitan peradaban manusia ge tos aya istilah warisan. Nanging tata cara warisan itu dumasar kana aturan anu dijieun ku manusia. Janten tingawit zaman prasejarah teras lebet ka zaman Yunani kuno, lebet kana masa naon berkembangna dua kerajaan besar Romawi sareng Persia, nugikeun ka perjalanan sejarah di Jazirah Arab bangsa zaman jahiliyah. Terus aya sedangkan di zaman prasejarah, kemudian zaman Yunani kuno itu terus aya pembagian atanapi istilah warisan. Model ngawaris kerajaan pangkapukeun mah kerajaan. Tetapi tata cara pembagian waris itu dumasar kahayang penguasa. Kumaha cek raja didinya pamil ke. Cek raja tah ieu kieu nya tuturkeun. Jadi sabdo pandita ratu kan kitu baheula mah istilahna. Kumaha cek raja, kumaha cek gede. Termasuk nalika lebet kana perjalanan sejarah Arab bangsa jahiliyah, waris kita saya. Tetapi pola warisan atanapi kaifiah tata cara pembagian waris upami nitenan kana ensiklopedia sejarah peradaban manusia, itu ternyata pembagian waris di mangsa zaman jahiliyah itu tebih sareng tata cara ajaran Islam. Karena Islam waktu sarita acan lungsur Nabi Muhammad nembe diutus atau nembe dilahirkan di tengah-tengah orang kafir Quraisy. Jantan bujeng-bujeng syariat Islam. Kanjeng Nabi nawe oge nembe dilahirkan. Kumaha tata cara pembagian waris zaman jahiliyah? Kahiji, pembagian waris diskriminatif. Sabab cara pembagian waris itu dumasar kana nasab. Jadi lamun nasab lalaki menang, awalnya teu menang. Gitu. Terus mawas dina naon? Alah. Sana sesuatu ensiklopedina nanti aya da. Opat cilik kantos maca. Eta ahli waris nate anak lalaki tapi can milu perang Pak Amil bayan. Katanya diskriminatif nate. Jadi sanajan anak lalaki tapi can bisa naik kuda, can bisa mainkeun pedang, jeung can fungsi milu perang, itu tidak termasuk ahli waris. Itu tata cara pengaturan hak waris menurut versi Arab jahiliyah. Tapi sanajan anak angkat, umpamana Pak Amil, panglima perang, tapi gegeden orang jahiliyah, ngangkat putra,
Anda bukan Ustaz Anda diangkat putrana gagah Pak Anda sanaos Pak Amil gaduh putra tegas lalaki tapi camilu perang teu asup hak waris. Justru anu menang hak waris adalah anak angkat. Itu tata cara warisan dina mangsa zaman jahiliyah. Geus puguh ari awewe mah. Pan di mangsa zaman jahiliyah kan boga anak awewe teh bukan sebuah kebanggaan tapi jadi aib. Itunya ada satu riwayat walaupun riwayat itu memang masih diperdebatkan. Itu kan aya riwayat Said Umar Ibn Khattab kantos di saat-saat tertentu nangis, tapi saat-saat tertentu anjeunna seuri sorangan ditaroskeun ku sahabat misalnya ya Amirul Mukminin kunaon cenah salira teh sawaktos-waktos katingali sok ceurik bangun ka nyerian. Jawabanana kaula ingat kana laku lampah jahiliyah baheula kaula sabab kaula kungsi boga anak awewe di ruang hirup-hirup taya sim kuring maluruh duka keterbatasan referensi duka Kang Asep pendapat itu putri anu mana anu kantos di ruang ku Said Umar sate acil berka Islam itu. Nah sedangkan ketika ditaros kunaon cenah salira Amirul Mukminin sok seuri sorangan. Anjeunna ngawaler ingat deui kana kalakuan baheula keur jahiliyah memeh asup Islam. Jadi kamana-mana kusabab kepercayaan orang jahiliyah Arab Quraisy harita bahwa Tuhan mereka itu adalah Lata, Uzza, Manat dan Tuhan itu selalu dibawa kemana-mana. Nah supaya gampilnya nakna maka Tuhan patekong Lata Uzza jeung Manat itu didamelna tina gandum supaya hampang lamun tina batu berat nyeunana diga didamel Tuhan teh dina gandum. Jadi lamun indit ka mana ka Syam kitu ka Syria ka Habasya eta pangeran teh dibawa di kantongna kitu nalika biak bakal ulah lieu daheureun didamel kitu. Ta eta cek Umar nu mantah kuring cenah sok seueur inget kalakuan sorangan maknya cenah aya pangeran di dahar gitu nya. Terlepas riwayat-riwayat itu leres atanapi teu. Nah, tapi itu memang hikmahna bahwa betapa kejahiliahan itu bukan jahil dina masalah ilmu pengetahuan. Justru orang-orang Quraisy itu terkenal sebagai orang yang punya peradaban tinggi. Jadi keliru lamun ayeuna orang Quraisy itu kan Quraisy itu berawal dari Pihir, paham? Ya. Jadi Malik gaduh putra Pihir. Pihir itu dikenal orang kaya, jalmi beunghar. Tanda kebeungharan Pihir itu anjeunna seueur jadi aya koin pamaen mah artos kenceri benggol pami kapungkur mah tina emas. Tapi Pihir eta teh gaduh emas seueur. Nah, emas itu dicetak ayat tulisan kurusun kok rosin kurusun. Nah kemudian kalimat kurusun itu ditasgir ngangge wajan kuailun dimana taksir tetap maka jadi Quraisyun artinya orang yang banyak harta. Nah Quraisy kurusun bisa jadi tak ayeuna mata uang dunia disebut kuros eta tidinya sugan gitu di papantes ilmu cocok logi kurusun Quraisyun. Nah tidinya keturunan Pihir itulah yang kemudian dikenal sebagai Bani Quraisy. Jadi Pihir gaduh putra Ghalib, Lu'ai, Ka'ab, Kilab, Murrah, Ka'ab, Abdul Manaf, Hashim, Abdul Muthalib sampai Abdullah. Itulah keturunan disebat teh Bani Quraisy. Jantan teh Pihir awitan ayat Bani Quraisy. Dan itu Bani atanapi keturunan yang suku yang dihormati.
Kenapa orang-orang Bani Quraisy dihormati? Jelas karena kekayaan. Kaduana orang-orang paling intelektual jalan. Mereka ahli syair gitu kan. Karena orang terpandang ketika masa jahiliyah itu adalah ketika dia ahli syair. Terus kemudian dia ahli palak, ahli perbintangan, sehingga orang-orang Quraisy itu terkenal sebagai pejalan di gurun pasir yang tamu. Jadi biasa ngabaca kapan aya badai gurun, kapan waktu lamun penting cuaca dingin, dia sih bisa membaca. Lamun hiji waktu dia bakal aya badai cuaca dingin, tong mangkat, dia bisa tahu. Bagaimana dia bisa tahu? Apakah dengan ilmu gaib? Bukan, tapi dengan ilmu perbintangan. Jadi tina sisi ilmu pengetahuan Bani Quraisy itu luar biasa semesta. Ngan disebut jahiliyah Pak Ustadz Rasid karena jahil, tidak mengenal Tuhan, tidak kenal dengan pangeran, gitu kan? Orang Yahudi, orang Nasrani kitabnya ayat, Yahudi kitabnya ayat, Nasrani kitabnya ayat, pangeranna waktu harita jelas. Tapi orang Quraisy kitabna teu gaduh, agamana teuing agama naon, pangeranna oge Lata, Uja, jeung Manat itu pun bisa didahar lamun dijieun teu gaduh. Itu maka kemudian penyematan jahiliyah itu bukan bodoh dari sisi ilmu pengetahuan, tetapi bodoh karena mereka tidak mengenal siapa yang disembah. Itulah yang kemudian disebut dengan jahiliyah. Jadi pengetahuan bahkan mohon maaf, dua kekuatan besar, barat dan timur pada saat itu. Barat kekuatannya diwakili oleh kerajaan besar superior namina kerajaan Romawi. Kekuatan belah wetan itu dikuasai atau napi dikokojuan ku Persia. Itu tak angus-angus, ratusan tahun berperang Ustaz Anda di tengah-tengah ayat jazirah Arab. Dan ternyata kekuatan besar ini tidak bisa menyentuh Bani Quraisy. Wallahu a'lam. Memang ku Allah terus ternyata dari Bani Quraisy inilah muncul sosok Nabi akhir zaman. Nah, warisan waktu sarita itu tidak adil disebut, bahkan perempuan tidak pernah mendapatkan warisan. Nembe ketika Kangjeng Nabi tos hijrah ke Madinah, Al-Quran itu kan diturunkan ketika Nabi diangkat jantan Nabi. Mulai Al-Quran itu ayat pertama di Gua Hiro. Tetapi 11 tahun ke 12 tahun Kangjeng Nabi di Makkah itu tidak ada ayat-ayat Al-Quran yang memerintahkan masalah-masalah ubudiyah, masalah-masalah muamalah, tidak ada ayat. Sehingga perintah tentang haji, perintah tentang zakat, perintah tentang waris itu tak ada ayat ketika Nabi waktu masih di Makkah. Karena di Makkah itu ayat-ayat anu lungsur adalah berupa seruan-seruan kepada orang-orang kafir, terus metode dakwah ke Kangjeng Nabi, terus waktuna Kangjeng Nabi harus terbuka ulah nyumput wae gitu kan. Itu ayat-ayatnya seperti itu waktu ketika Nabi di Makkah. Syariat tak ada ayat. Isra Mi'raj Kangjeng Nabi itu Kangjeng Nabi waktu masih di Makkah. Nalika Kangjeng Nabi yuswa 52 majen ke 53 tahun. Jadi 2 tahun saatos amul haji. Jadi yuswa Kangjeng Nabi 50 tahun dikantunkeun ku garwana Khadijah, 3 bulan kemudian dikantunkeun ku pamana Abdul Muthalib, sehingga tahun itu disebutna amul huzni, tahun kesedihan karena Nabi tetap ngagaduhan a'radul basyariyah, sifat-sifat kemanusiaan, sedih gitunya, gelisah dikantunkeun ku garwa na dikantunkeun ku pamana gitu. Tapi tidak mengendurkan semangat dakwah Kangjeng Nabi. Dengan 3 bulan kemudian beliau berdakwah ke Taif di sarangan Zaid bin Harithah. Nah, tapi ternyata di Taif Kangjeng Nabi sanes dibagiakeun Pak Ustaz, seperti hijrah Nabi ka Yathrib ka Madinah.
Yastrib ada serumat Islam dibagiakan, tapi di Taif tidak ada satupun orang yang sudah memeluk Islam. Nabi sumping berdakwah di Baledogan, bikin kangocor getih tina tarangna anu mulia. Sampaikan dina kitab Al-Barjanji, Syekh Ja'far Al-Barjanji itu mengumpamakan murkana malakul jibal, malaikat penunggu gunung, ketika melihat perlakuan orang Taif ka Kanjeng Nabi sampai, ya Rasulullah, berdoalah engkau seperti halnya cariosan Zaid bin Sabit ka Kanjeng Nabi. Berdoalah seperti nabi-nabi terdahulu ketika disakiti oleh umatmu supaya mereka diajar. Tapi luar biasa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika malakul jibal anu diciptakan, malaikat itu kan diciptakan tina nur tengah gaduhan syahwat, tengah gaduhan nafsu. Tapi ningali Kanjeng Nabi dikitukeun, rekes ka Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, berdoalah engkau kepada Tuhanmu. Tapi Kanjeng Nabi luar biasa. Di komporan Zaid bin Harithah, di komporan malakul jibal, anjeunna bukan mengeluarkan doa yang bersifat merusak, bukan mengeluarkan doa minta diadab orang Taif, tapi nu kaluar tina lambay Kanjeng Nabi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabb, Tuhan kami pasihan hidayah ke orang-orang Taif karena mereka berbuat itu tidak paham. Ternyata doa Kanjeng Nabi luar biasa. Memang tahu Kanjeng Nabi di alam arwah Nabi. Ya, simkuring mos riwayat-riwayat tentang perjalanan Mi'raj Kanjeng Nabi. Ini budak santri Madinah kitab Dardir itu kan refleksi tina hadis Sahih Bukhari tentang riwayat Mi'raj Kanjeng Nabi kan, kitab Dardir itu menggambarkan betapa perjalanan luar biasa Kanjeng Nabi. Nah, itu kan peristiwa di Taif itu sebagai puncak. Maksudnya acara apa itu? Setelah pulang dari Taif, kemudian tahun berikutnya Kanjeng Nabi diembargo mandirin coba itu. Jadi sahabat Nabi itu dibatasi dengan orang-orang Quraisy, tidak boleh berjumpa, tidak boleh jual beli, pokoknya terkait bermuamalah. Diembargo sampai sahabat Nabi kelaparan. Secara nuranina Nabi dah manusia tetap ya kegaduhan rodul basyariyah teh gitu ya. Walaupun secara ruhani lain deui eta mah kitu kan. Beliau merasa di dunia itu, di bumi teh orang itu menghina, orang itu tidak namanya. Cek pariposna Nabi merasa terpancilkan. Maka ku Allah kemudian di pasihan Pangbubungah diajak jalan-jalan Mi'raj. Jadi Pangbubungah diajak tamasya, cek bahasa ahli sejarah. Ketika dikantunkeun ku istrina, dikantunkeun ku pamana, terus dijejeleh ku orang Taif, kemudian diembargo ku orang-orang Quraisy, ku Abu Lahab sareng sajabina, Kanjeng Nabi dicandak ka langit ku Allah, dikawal ku malak Jibril alaihissalam. Itulah peristiwa Isra Mi'raj ketika Nabi yuswa 52 majeng ke 53 tahun. Itu Nabi masih posisi ada di Mekah. Dan ketika turun Mi'raj maka ada perintah syariat sholat. Masih perdebatan antara 50 waktu sareng 50 rakaat. Ya. Gitu. Jadi sebagian ayat mengatakan perintah itu 50 waktu kan. Sebagian mengatakan 50 rakaat gitu. Tapi yang dimaksud 50 rakaat, 150 waktu. Nah, ketika perintah sholat itu ada turun, syariat sholat tidak akan dijalankan. Tidak akan dijalankan seperti ayeuna, terus bertahap karena Al-Quran diturunkan bertahap, perintahnya pun bertahap. Nembe saatos Kangjeng Nabi hijrah, kemudian Kangjeng Nabi membuat aturan-aturan, membuat sebuah nidom, undang-undang dalam bingkis sebuah negara di Madinah, anu kawitna namina Yastrib. Maka di situ mulai syariat dijalankan, sholat, zakat, puasa, muamalah, sareng sajabina, termasuk masalah warisan. Satu pendapat mengatakan bahwa syariat waris itu mulai diterapkan tahun ketiga, adanya yang melibatkan tahun kelima setelah hijrah Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi saat hijrah 63 tahun kalimana itu hukum waris nembe dijalankan.
Itu sejarahnya, sejarah tentang bab waris. Nah, naon cenah atuh kunaon disebut faraid? Di dia kitab nate Kitabu Ahkamil Faraidi wal Wasaya. Ya, faraid jamak tina faridoh, tina fardun. Fardu itu lamun dibahasakan secara harfiah, secara lugat, fardun itu kepastian, katentuan. Fardun itu furudul wudu'i ari katentuan wudu itu maksudnya. Jadi fardu itu adalah ketentuan. Jadi disebut faraid adalah pasal atanapi hukum tentang ketentuan pembagian harta pusaka, disebut faraid. Itunya tina farido, tina fardun, bimakna takdir, nya dimana mastikeun, bimakna nantukeun atanapi mastikeun. Nah, sedangkan menurut syara ismu nasibin muqaddarin limustahiqihi. Jadi hiji istilah pikeun nantukeun kapastian bagian pikeun hakna anu narima ahli waris atapi nu narima harta warisan, maka disebut faraid. Jadi tidinya ngaistilahkeun warisan itu dengan istilah faraid. Jadi secara syara satu istilah untuk nantukeun kapastian bagian hak seorang ahli waris disebut faraid. Sedangkan wasoya itu jamak tina wasiat, ya, jamak tina wasiat secara lugawi. Sedangkan syara, menurut syara tabarru'un bihaqqi mudhofin lima ba'dal mauti. Jadi wasiat itu adalah pamere kepada orang yang di luar ahli waris, gitunya. Jadi orang teh mere, umpamana Pak Amil gaduh putra 3, tapi ngukut budak 3. Nah, budak dikukut kan sans ahli waris, tapi hayang mere dan geus taplok kanyaan budakna bageus deh, terus anak-anak urang teu bermasalah, maka supaya kebagian muncullah istilah wasiat. Bapak ngawasiatkeun di mana-mana bapak eueuh tah tanah belah itu keur maneh gitu. Ya. Tapi ulah kieu mah budak dikumpulkeun kabeh keur gering. Mana si Ujang? Ieu Pak. Mana si Cing? Ieu. Yeuh cenah ini bapak rek peupeujeuh ka hideut. Bapak teh geus gering wae. Geus umur cenah geus tinggal saeutik deui ka tingalina. Bapak rek peupeujeuh ka maraneh duaan. Poma tanah nu dilebak mah ulah dijual. Ulah dibagikeun deui. Nya kunaon bapak tong dijual tong dibagikeun? Apa eta mah tanah batur cenah. Anas gede ngekeun cenah. Tanah batur mah tong dibagikeun. Jadi tadi di pertama satu tanya ayah menjawab Basul Masail gitu kan, apakah orang yang masih meninggal apakah orang anu masih kena hirup terus ngabagi-bagikeun harta ke anak-anak, apakah itu disebut warisan? Bukan, merek eta mah hibah. Terus teh urang ayeuna gaduh naon teh kebon, deposito, artos di tabungan naon. Terus ayeuna budak sakola. Itu kan diwaragadan beak 2 miliar umpamana budak teh ngawaragadan sakola. Warisan sanes. Sanes mere eta. Kewajiban kolot leres teu. Tuh jang sawah keur maneh tuh urus. Kolot teh keur aya keneh lain warisan. Mere eta. Kumaha we nu boga cikolot teh kan gitu. Jadi yang disebut harta warisan atau tirkah itu adalah barang ditinggal anu geus maot, itu warisan. Jadi lamun masih kene bungkeuleut kene malah harta warisan da jelemana ge masih aya. Rek disebut harta warisan kumaha da jalmina ge masih aya, disebut tirkah atanapi harta warisan teh di mana-mana jalmina geus maot ninggalkeun harta, ta eta harta teh disebut harta warisan. Gitu.
ari jalmina masikeun aya geus babagi mah karpet kumaha bogana kumaha uwi cik paribasana gitu nya sehingga ketika babagi mah keur hirup keneh mereka ditu mereka ieu cik paribasana tanpa hitungan ge teu naon gitu nya da ngaranna ge mere atana hibah tapi di mana-mana geus ngantunkeun terus aya keneh gelempengan hartana baru itu disebut tirkah atana harta warisan anu ketika urang rek ngabagikeun barulah hukum waris dipakai aya katentuanna saha wae ahli waris teh kan gitu. Nah eta kaitan dengan definisi ahli waris aya dua, aya ahli waris di golongan lalaki, aya ahli waris di golongan awewe. Nah ari ahli waris di golongan lalaki eta aya 10. Naon wae 10 teh kahiji anak lalaki, kaduana incu lalaki, anak lalaki ti anak lalaki, incu lalaki. Terus naon incu karapitan buyut naon dipangsa budak-budak jangawareng kakait siwur jauh ya kakait siwur gitu mah geus ya 7 turunan kan ayeuna ieu 10-nya bisa kayak istilah kita kan geus kakait siwur kan naon deui gitu geus apa deui gitu kaluhun bukan eta eta seperti gitu gitunya. Terus wal abu bapak, wal jadu terus aki wain ala kalur sarua aki buyut budak-budak can ngawareng kan itu dah. Wal akhu dulur lalaki wa ibnul akhi alo bareng alo atana pisuan artinya anak di dulur lalaki wa in taroho sanajan kahandapna ka ditu. Jadi anak lalaki dulur teh boga anak deui eta masih termasuk anu menang kawaris. Wal amu man paman tadi nomor 2 ya. Wa ibnu wal akhu berarti dulur lalaki. Adi lanceuk kita urangnya adi lanceuk. Wal amu man paman. Wa urangnya wa ibnul ami anak ti paman. Wa in taba'ada sanajan geus jauh. Yeuna. Wa zauju salaki wal mualal mu'tiku jeung dunungan anu geus ngamerdekakeun hamba sahaya. Jadi hamba sahaya manehanana dimerdekakeun ya ku dununganana. Ya, jung maneh bebas merdeka, tapi kan geus teu aya jung maneh merdeka. Ketika dia sudah merdeka, terus jadi juga lah yang beunghar. Gitu kan? Nah, maka ketika dia meninggal dunungan anu baheula ngamerdekakeun termasuk jadi ahli waris. Itu lamun ti pihak lalaki. Kumaha cenah lamun dina 10 ieu teh kabehanana aya. Ya. Walawis tama'a kullur rijali warisa minhum salasatun. Jadi lamun tina 10 kelompok ieu kabeh aya maka anu berhak menang waris kan tilu. Saha we? Kahiji al abu bapak. Bapak menang warisan. Jadi lamun umpamana ya anak lalaki mau boga bapak maka bapakna menang warisan. Kumaha akina pan tadi asup kana 10 nu menang warisan aki mah kahijab ku bapak. Da bapakna aya keneh. Jadi nu menang warisan teh cukup bapakna sanajan akina aya. Akina mah teu menang. Nya sabab kahijab ku bapak. Terus nu kada wal ibnu anak lalaki. Jadi upana si ulang ngantunkeun bapana aya, akina aya. Terus anakna aya geus boga incu. Nya umpamana maka nu meunang warisan teh kaluhur bapana hungkul akina teu meunang. Sabab naon akina teu meunang kahijab ku bapa. Terus ayeuna anak lalaki meunang. Tak anak lagi geus boga anak berarti boga incu. Si almarhum teh berarti boga incu. Incu mah teu meunang sabab kahijab ku anak lalaki tadi. Gitu nya, paham nya? Eta nu kadua. Wa zauju faqat jeung pamajikan. Jadi lamun aya seorang suami meninggal maka ahli warisna
salaki berartinya lamun seorang perempuan yang meninggal boga bapak, boga anak lalaki, boga salaki. Nah berarti nu ahli waris teh di luar itu. Ya. Kumaha anak awewe nya kayak anak awewe kebagian ya termasuk menang ahli waris. Wala yakunul maitu fi hadis surati illa imra'atan itu pun lamun anu maot teh awewe. Lamun anu maotna awewe maka ahli warisna 10 tadi ngan tina 10 ieu lamun aya kabeh anu menang waris ngaluhur di luar bapakna, anak lalaki jeung salakina. Jadi salakina menang warisan. Eta golongan ahli waris di pihak lalaki. Wal warithatu minan nisa, sedangkan ahli waris di golongan awewe sadayana aya 7 sab'un. Ya. Jadi aya rentetan anu ringkes aya anu terperinci gitu. Lamun ti golongan lalaki mah anu perinci na 15, nu ringkesna aya 10, tapi kan nu dibahas kan 10. Ta anu ahli waris di golongan awewe anu ringkesna aya 7, sedangkan anu detailna aya 10. Tah tina 7 ieu teh al bintu kahiji anak awewe itu ahli waris menang waris. Kedua wa bintul ibni anak awewe ti anak lalaki. Gitunya. Wa in sapalat sanajan ka handap. Wal ummu indung menang warisan. Wal jaddatu nini. Gitu. Wa in alat sanajan ka handap. Wal ukhtu dulur awewe nu kalima. Wa zaujatu nu kagenep pamajikan. Wal mualatul mu'taqitu sareng anu ka nu katujuna amat nan dunungan awewe anu geus ngamerdekakeun hamba sahayana itu sami lebet kana ahli waris di golongan awewe. Kumaha lamun anu 7 ieu teh kabeh aya si fulan nganturkeun ieu tujuanan aya maka lamun kumpul sadayana nu menang warisan teh aya 5 kelompok. Kahiji al bintu anak awewe menang warisan. Terus ayeuna wa bintul ibni anak awewe ti anak lalaki. Kan ari anak lalaki ti anak lalaki mah kahijab ku bapana. Anak awewe meunang incu awewe mah. Wa bintul ibni wal ummu indung meunang wa zaujatu naon pamajikan menang wal ukhtus saqiqatu jeung dulur anu saindung sabapa. Artinya dulur anu saindung sabapa eta termasuk anu kabagian waris di mana-mana anu 7 tadi kumpul. Itu pun ketentuanana kan karena itu golongan awewe lamun anu ahli atarapi mayit teh adalah lalaki. Terus waman la yasqutu minal warathati bihalin khamsatun. Ta aya deui 5 golongan rek kumaha we kaayaanana kumaha we kondisina nu 5 ieu pasti bakal kaasupkeun ahli waris rek kumaha kaayaanana. Saha we ieu teh azzaujani salaki jeung pamajikan pasti meunang rek kumaha kaayaanana. Kitunya. Terus nu kaduana wal abawaini indung jeung bapa pasti menang. Anu kalimana wa waladus sobi anak teges baik lalaki atanapi awewe. Contoh ayeuna si fulan nantunkeun lalaki ya. Si fulan lalaki nantunkeun. Kulawarga nu aya keneh hiji anak lalaki. Kadua anak awewe, katilu indungna, kaopat bapakna aya keneh, kalima akina jeung ninina aya keneh. Terus ayeuna boga incu lalaki hiji, incu awewe hiji cik anu menang waris saha we. Nu maot lalaki ye, si fulan teh lalaki maot. Kulawarga mau aya komplit. Pamajikan aya. Kira lah diurutut.
si pulang ngantunkeun ninggalkeun pamajikan menang waris teu? Menang. Nah, anak lalaki menang waris teu? Menang. Nah, anak awewe Menang. nah bapakna Menang. indungna Menang. bapakna indungna menang teu? Lakina Belum. teu menang teu? Kahijab ku bapak anak lalaki incu lalaki ente apa tadi teh boga anakna geus maot anak lalakina geus maot aya incu berarti tah kitu cara pembagianan jadi lamun bapak lamun anakna maot ya upana si pulan tadi lalaki ya kitunya bapana aya akina aya berarti akina teh menang bapana menang ayeuna anak lalaki na eueuh tapi anak lalaki teh boga anak berarti incuna maot ya berarti ahli warisna jatuh ka incu lamun bapana aya keneh mah incu sanajan aya teu meunang sabab kahijab ku bapak eta pembahasan eta engke dina bab selanjutnya nah sababna engke mah jeung hitungan asobah gitu kitanya mulai hitung asobah naon disebut asobah kan sesa hari asobah teh mun teu panggilna pangletikna tapi lamun anak mah sing daek jadi asobah sabab ngaran anak pasti gede we Asobah. gitu anu salajengna wa man la yarisu bihalin sab'atun aya deui cenah jelema anu teu meunang warisan kumaha we kaayana aya 7 golongan aya 7 golongan rek kumaha wae kondisina dia tidak termasuk ahli waris saha wae kahiji al abdu wal amatu abid atau nabi amah hamba sahaya jelas itu tidak termasuk ahli waris gitu dunungan anak maot sugan abid jeung amat menawaris itu gitunya terus wal mudabbar abid mudabbar masih emut tuh abid mudabbar no? Aya umul walad aya abid mukatab hari abid mudabbar no? Besok jauh tengok so eta teh dina babna eta teh bahasa abid dina zakat abid mudabbar itu abid anu dununganna ngomong kieu di mana kuring maot maneh bebas ya jadi abid mudabbar itu si dunungan ngomong kieu di mana kuring maot maneh bebas itu mudabbar tah sedangkan umul walad tah jadi abid mudabbar sami sanaos aina dununganna maot terus menyatakan bahwa naon di mana kuring maot maneh merdeka tapi ketika dunungan maot teu meunang waris ya terus anu salajengna nu katuruna umul walad naon umul walad teh istilah pikeun hamba sahaya awewe amat anu dikeureuh ku dununganna boga budak pokona dikeureuh make tanda kutip boleh kah? Boleh. Amat itu di hak termasuk bisa dipergauli ku dununganna. Gitu kan? Itu lebih nanti eta itu. Moga hamba saya. Gitu. Nah, ketika ada seorang amat hamba sahaya perempuan dikeureuh ku dununganna tuluy boga budak. Maka disebutna umul walad. Maka si amat itu sanajan boga tetesan darah ti dununganna anu geus jadi anak maka tetap dia tidak bisa mendapatkan warisan umul walad itu. Terus wal mukatab itu adalah abid anu dimerdekakeun abid anu merdeka pentelepatnya keur mikir oh deui salah abid mukatab itu kan tina kataba mukatab artinya dia sudah membuat perjanjian rek nebus dirina dina jangka sekian umpamana juragan abdi nebus abdi sorangan sakumahan sakitu tapi 1 tahun ya minta waktu nah
ketika dibuat perjanjian akan nebus dirina dina jangka sekian, maka abid itu disebutna abid mukatab. Nah, apapun jenis abidna, dia tetap tidak mendapatkan hak waris atau tidak mendapatkan warisan, tidak bisa menerima waris. Wa amal ladzi ba'duhu hurrun idza mata an malin malikihi bi ba'dihil hurri warisahu qaribuhu al hurru wa zaujatuhu wa mu'tiqu ba'dihi. Kumaha lamun anu kieu si abid teh satengahna geus bebas. Ya. Geus bebas teh kieu. Contona anu geus nebus dirina tapi can lunas. Kan sabagian geus bebas kitu kanya. Di mana-mana mau kata si abid tuluy boga harta hak milikna, maka eta nu narima waris teh meunang kerabatna. Ya, menang kerabatna anu merdeka. Jadi teu kudu abidna wae, tapi kerabatna anu merdeka ge meunang, termasuk istrina meunang harta warisan ti abid anu geus sebagian merdeka. Tadi teh norek nyanggupan nebus dirina gitu nya geus setengahna bahkan leuwih tah tinggal saeutik deui berarti kan sebagian geus merdeka. Maka ketika dia meninggal, dia bisa mewariskan atau harta warisanna bisa diterima ku kulawargana anu merdeka oge, termasuk ku pamajikanna. Terus anu kalimana nu teu meunang narima harta warisan adalah al-qatil, jalma nu mayah. Tuh. La yarisu miman qatalahu. Jelema anu mayahan teu meunang harta warisan ti jelema nu dipayah. Anak mayahan korban. Anak itu kan ahli waris, betul? Anak ahli waris. Tapi ketika dia membunuh orang tuanya, membunuh orang yang memberikan warisannya, maka secara otomatis pembunuh itu sanajan amun tadina ahli waris, maka dia tidak bisa menjadi atau tidak bisa menerima harta warisan. Karena nempel ketentuan ini bahwa al-qatil itu la yarisu bihalin. Jadi dalam kondisi apapun orang yang membunuh tidak bisa menerima harta warisan. Sawaun kana qataluhu madmunan amla. Apakah dia membunuh nate sudah membayar kifarat atau tidak? Kan kieu. Umpamana kifaratnya itu ada dua. Aya membunuh dengan kifarat kisos, lamun kisos berarti harus dibunuh deui. Tapi aya nu ma'fu, membunuh tapi dihampura ku ahli warisna. Tapi harus membayar dia, istilah nantinya. Nah, terlepas dia itu sudah membayar diat ataupun membayar kisos, tetap dia itu tidak mendapatkan hak atau bagian dina harta warisan. Karena statusnya sebagai al-qatil, pembunuh. Wal murtadu anu kagenepna adalah orang murtad, jalmi murtad. Murtad itu pecat keislaman, pecat keimanan, jenis keislaman deh. Pecat keislaman, pecat keimanan. Jadi kharij minal Islam, keluar dari Islam, murtad. Walaupun di kalangan ulama tauhid, ulama ahli kalam bahwa murtad kabagi 3. Aya murtad i'tiqadi, aya murtad qauli, aya murtad fi'li. Gitu kan ya. Murtad i'tiqadi hate. Tapi kan lamun udah kana murtad i'tiqadi mah jigana urang kabagian. Sabab saya ti urang karasa ku bangga Rasulullah mangadaeng gitu. Tikau kurang duit. Nah. Geus anu eta teh kan kadang-kadang urang terus goreng hate ka Gusti teh kitu nya. Komo aya nyebutkeun lu cenah Gusti teh adil. Hati-hati sahadat deui. Jadi geus menafikan salah satu sifat Gusti Allah al-adil. Nyebutkeun urang Gusti teh adil gini. Abdi mah rajin ka masjid, hirup teh kieu wae. Hari tetangga abdi tara ka masjid beunghar eta. Nyebutkeun teh adil ka Gusti. Mana beresan teh kitu aya keneh urang. Insyaallah. Ya.
Karena kadang-kadang tuntutan duniawi, tuntutan ekonomi, ayo begini, simpuling lain aja ngadangunya tidak. Mungkin bahasa bagi dia itu dianggap hal biasa, nyebutin Gusti teh adil, Ustaz kami gitu, polos we teh. Tapi mudah-mudahan dihampura karena ketidaktahuan. Tapi dibejakan simpuling, gancang cerita istighfar syahadat di karunia bisi pecat keimanan. Gancang syahadat di gancang istighfar. Karena dengan mudah dia mengatakan, Ustaz cenah Gusti teh adil ka abdi. Kunaon luas simpuling. Ya cenah ari abdi mah sok ka masjid, cenah berjamaah salat tara tinggaleuh, hirup teh kieu wae, tatangga abdi mah tara Jumatan acan cenah. Tapi beunghar. Masalah. Ayeuna kitu. Jadi si ngoreng berapa banyak di antara saudara kita jamaah orang buat teuing gitu. Anu berpandangan seperti itu. Ibadah itu diukur karena urusan dunia. Jadi sholat teh, saya mah tara sholat tapi beunghar. Kuring mah sok sholat kieu wae gitu. Eta masya Allah, eta kan urusannya jual beli ke Gusti Allah. Nah, murtad itu adalah termasuk dari orang yang tidak berhak mendapatkan warisan. Umpamana boga budak sajodo lalaki jin awal pas budak awewe bogoh teu katulungan ka hiji lalaki anu ternyata eta lalaki teh agama deuneu non muslim gitu kan, sehingga wani ngalawan kakolot demi supaya bisa kawin itu. Menyatakan, Pak, Mak, uring mah rek keluar di Islam, murtad. Tah, sanajan eta anak urang lamun geus murtad maka dia tidak mendapatkan harta waris karena sudah dianggap sebagai murtad. Ya, jadi definisi murtad aya di man yakhfal kufra wa yudhirul Islam. Jadi ya saribag jeung munafik lah gitu kan. Hari kedok Islam gitu tak dia breh ke kategori jika muslim di urang seueur nu karana teh hati-hatilah gitu nya. Wa ahlul millataini jeung jalma anu nganut dua agama. Fala yarisul muslimun min kafirin. Jadi orang muslim tidak bisa mewariskan ke orang kafir, wala aksi oge sabalikna orang kafir tidak bisa mewariskan ke si muslim. Jadi ketika dia agama anjing naon? Abdi mah Kristen hayu, Islam hayu. Jadi mana tuh? Ah pokoknya mah mengenal mana lah. Jadi teu puguh agama teh. Maka dia tidak bisa mendapatkan ahli waris. Jadi hari agama akan naon sih gitu. Kadang-kadang memang lingkungan berpengaruh, Pak. Lingkungan berpengaruh. Sehingga beri gaduh rencana, katanya. Bahkan kantos waktu aya naon program pemerintah Kapupur Bupati Tipayun aya program evaluasi desa mandiri gotong royong. Jadi 250 tiru desa mendeden kapuk hari teman. Muriling mengevaluasi upaya pemerintah untuk menjadikan desa di Subang itu yang mandiri, yang gotong royong. Pak Amil Malay masih enak. Nah, eta aya sakitu. Lamun nyarios, panggil assalamualaikum Ustaz. Wah, lamun ngobrol alhamdulillah, insyaallah pokona ti jauh teh eta. Ari tanpa salat teh salat. Batur salat sok teh salat. Batur gimana teh? Mita teh tempat ditaros ke simkuring. Ah, husnudon we, batur salat jam meneh teu sugan geus tiala husnudon. Tapi sugan kagok ke ngarap heula da kateuleut ke ngarap. Tapi pas lebah kunjungan poe Jumat teh jumlahan tah jalmi panas Mas. Orang Jogja. Kunaon cek teh Jumatan? Duh, Ustaz, mohon maaf. Saya kan non muslim. Karek ngaku eta barengan sama bareng poe sabarang kali. Karek ngaku saya kan non muslim, tapi hebat. Eta insyaallah nalakoh alhamdulillah nalakoh panggilan assalamualaikum bukan geus urang kumaha kitu nya. Nah, karena lingkungan, dia pun mengakui itu lingkungan saya seperti itu Ustaz. Saya itu jangan salah cenah Ustaz. Saya gabung dengan remaja masjid di komplek nanti gitu ya. Luar biasa. Tinggal nunggu hidayah. Artinya betapa mahal sebuah hidayah itu.
itu kayaknya betapa kan ada seorang orientalis itu siapa itu di Aceh Snok Hagronya itu kan dia itu paham Quran, hafal Quran, hafal tafsir Quran, ngerti bahasa Arab, tapi ternyata dia tidak pernah masuk Islam. Padahal ngerti bahasa Arab, artinya kandungan Quran dia tahu, bukan hanya hafal Quran, tapi ternyata dia memang dibuat sebagai propaganda untuk menghancurkan Islam. Tapi beda sarang Dawes Dekker. Terus Dawes Dekker juga kan sama, dimasuki oleh pemerintah Hindia Belanda, disusupkan ke Dr. Sutomo untuk menghalangi pergerakan nasionalis waktu itu, tapi ternyata dia malah kataji kusosok Dr. Sutomo. Maka kemudian dia malah masuk menjadi 3 serangkai mendirikan Budi Utomo, masuk Islam. Ya kan? Tapi Dawes Dekker dia hafal Quran, artinya betapa mahal nilai sebuah hidayah. Tidak ditentukan dia hafal Quran. Gitunya. Makanya orang bersyukur sebetulnya ketika orang ayeuna ku Allah ditakdirkan jadi orang yang beragama Islam. Iman ke Allah, betapapun iman orang masih kena ya loba mun pencarana mantatan gitu kan. Ngan orang diberikan kesempatan untuk belajar oleh Allah. Diberi umur itu kan umur panjang, sehat sampai hari ini, itu menandakan Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk selalu semakin mengenal Allah. Karena kita diberi kesempatan, orang harus kumaha. Nah itu, jadi kalau tadi wa ahlum millatain jami anu ngabogaan dua agama. Wa yarisul kafirul kafiro wa in ikhtalafat millatuhuma. Jadi lamun antara kafir jeung kafir mah silahkan bisa saling mewariskan sanajan beda agama. Umpamana moya agamana Yahudi, anakna Nasrani, silahkan itu mah. Dan memang di luar Islam konteksnya gitu kan. Yang tidak boleh itu adalah ketika konteksnya aya kaitan sareng umat Islam. Jadi lamun ayeuna anu bapakna orang kafir non muslim, orang tuana terus anaknya masuk Islam, kan sebenarnya karena itu menang hidayah kapungkur mah saat tentang bansuy ya. Bandung kan bansuy aya sok ceramah begini ayat pernah mata tanggung ngulum negeri itunya itu kan cerita luar biasa mualaf kayak gitunya Ibu Irene Handoyo itu kan perjuangan mereka gitu ketika keluar dari jeratan agama mereka, artinya betapa punten tidak bermaksud mendiskreditkan, tetapi artinya bahwa agama dengan ngajaga umat supaya pageutina keyakinan ketika keluar di teror ya kita pantas kurangnya sok pemuda anak murtad mahamok pasti kan naudzubillah tapi itulah artinya ketika kaitan dengan harta waris sanajan bapak nak beunghar terus ngantunkeun tapi non muslim anakna ayeuna masuk Islam, maka si anak itu tidak berhak menerima warisan ti bapak. Itunya dimenang warisan ti bapak. Itu kira-kira kaitan naon teh definisi waris, kemudian saha ahli waris teh saha wae, terus lamun kondisi tertentu saha, terus anu menang waris dalam kondisi apapun saha, terus anu teu meunang warisan kondisi apapun saha wae. Tapi ini mana gambaran heula eta. Pami urang tos mulai memahami eta, mungkin masuk ke kana asoba akrobna mana sang saja bina. Nah, sampaikan ka mulai penghitungan. Gitunya ngitung waris. Lamun ayeuna si bapak mengantunkeun. Ya. Bapak mengantunkeun ninggalkeun lalaki lah, seorang laki-laki meninggalkan satu anak laki-laki, satu anak perempuan, satu bapak, kemudian satu istri. Nah, kayak gitu. Anak laki menang sabaraha,
anak awewe menang sabaraha, bapak nang menang sabaraha, pamajikanana menang sabaraha. Kecan itu aya. Tak ieu justru bangga nama simpuring ke poho-poho ieu kudu motor heula mah tanya. Jika rek kadon heula ka Al-Mujaki rek kadon sorogan. Sabab eta teh geus poho deui, aduh masyaallah. Nah namina ge diskusi lah malam Senin urang ngeureuyeuh Fathul Qorib. Mudah-mudahan sing aya barokah kami urang sadaya. Para sepuh, beda sepuh, para pemimpin sadayana hormatin simkuring. Mang Deden tadi ketua PAC Muslimat ngaharewos mungkin arahan tadi nama cenah naroskeun Mang Deden cenah duka tata aya ketembusan kamana teh hadir. Tinggal keduka tos dugi ka Mang Deden acan kanggo struktur kepengurusan PAC Muslimat. Minta pandangan lah dengan simkuring tos. Yang penting mengakomodir setiap desa aya keterwakilan. Terus kedua rencanakan dilantik sareng pengurus NWC, berarti pengurus anu tos lebet legek tah kahayang nama gede hayang boga seragam bari jeung can lunas. Tapi minimal geus aya ka hayang daripada kahayang pamilnya geus aya ka hayang. Alhamdulillah mudah-mudahan sih tinekanan ke NU mah insyaallah lunas pokoknya terus lunas kok mau gitu. Nah insyaallah pelantikan sareng terus khusus MWC panginten itu kan perkataan orang bijak, walaupun sebagian orang menganggap itu hadis, padahal bukan hadis, bahwa orang yang cerdas adalah orang yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin, gitu kan, hari esok lebih baik daripada hari ini, itu kan perkataan orang bijak, perkataan ulama, bukan hadis, tapi sebagian orang menganggap itu hadis Nabi. Nah, MWC dan PAC Muslimat sareng MWC NU kamari sudah baik, mantap. Abdi ka Mang Deden tong mundur cing teh boga PR hutang bayar heula can anggeus sapreudeui deui minimal gitu kan, karena di NU tidak ada ketentuan beresan sampai paham Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang ke-NU-an orang bisa paham, itu minimal Mang Deden. Sok letak simkuring tadi ka ketua PAC Muslimat setelah dilantik segera diwacanakan mukar kita ngadain mukar sok tempat pada di Al-Mujahidin, pada di Dahana, pada di Mujaki, pada di Darufata siap tempat sih mangga katun pilih sih sudah kita bagi dua kan. Nah terus kemudian dibuatkan program utama itu pengadaan pelatihan pengurus, pelatihan pengurus mungkin ngulam bila perlu di PW syukur waragat di PW suka pembicaraan untuk menyampaikan tentang keaswajaan sareng ke-NU-an itu kan, keaswajaan ke-NU-an. Lalu orang buka program di ekonomi bila perlu ya berbicara tentang ekonomi keumatan, ekonomi kerakyatan, itu nanti diagendakan kangge pengurus lah. Tadi terus direspon ke ketua PAC. Nah dengan satu harapan ya Abi kan sebagai bagian tindak keluarga besar PCNU Kabupaten Subang tetap berharap bahwa NU di Subang menggeliat dan katawis ayeuna tos luar biasa Pak. Baheula 15 tahun katuka mimiti ngeureuyeuh NU teh waktu ski muspik janten ketuana meuni alah seuseut. Da NU teh di Subang teh nu apal ka NU teh ngan orang tambak dahar jeung orang binung. Mangga teh nu baheula. Jadi orang Cibogo, orang Subang, orang Pagadenca pati apal karena NU teh. Karena memang waktu itu basis kegiatan Nahdlatul Ulama aya di tambak dahar sareng binung. Walaupun cikal bakal NU itu aya di Kungangan, di Patok Besi. Karena memang Kiai Samsudin anu ngadamel bendera NU di lanjut ku anjeun aya kene bendera tingkat. Makanya kan cikal bakal NU di Subang di Kungangan, di Patok Besi. Tah hartosna ayeuna tos sae sampai wilayah selatan geliat NU tos aya
bahkan saking motahna ayeuna mah sampai ke sayap-sayap NU tos mulai berjalan gitunya. Banom badan otonom, Patayat, kemudian Muslimat, GP Ansor, Jatman, terus ayeuna ti pergerakan mahasiswa sana itu semua berjalan. Lembaga-lembaga bahkan jika nanti kurang kene nepikeun ka aya Jamiah Ruqyah. Aya eta. Terus Jamiah Ruqyah aya Jamiah Muji Nusantara JMN. Terus ting naon deui lah pokona. Artinya saking ingin memperlihatkan identitas. Nah, salah sawios pengurus Jeki Aijino eta sadeden ketuana. Terus Jamiah Ruqyah Kang Ustaz Asep dipecat. Tapi betapapun itulah memang itu luar biasa ya. Orang tabarukan ketika orang berkhidmat ke NU, insya Allah harapan orang hiji sing diangkat jantan santrina Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari anu insya Allah identitas NU itu tidak akan hilang karena NU punya sanad. Yang membedakan dengan organisasi yang lain itu sanad al-qiyah NU, baik sanad organisasi, sanad ilmu, sanad nasab kan gitu. NU mau kira punten sanes kira Muhammadiyah kalau ditaruh sanad pungaki ngekau punten salafian gitu ya nu ayeuna yang selalu membid'ahkan, mengharamkan, mengkafirkan terus. Lamun anjeunna ti mana ieu dasarna tak ieu hadis sahih Bukhari terus anjeunna ngaos sahih Bukhari isaha. Tak ieu hadisna kitab dari mudah-mudahan kitab mah paling hadis tunduran. Da mun ditekeun ti mana dalilna sugan aya dina Fathul Muin moal tapi keun kabelut buluan moal dalil tina eta. Mereka tidak akan seperti itu karena konsep mereka paruduhu ilallah wa rasul, kembali kepada Allah berarti Quran, wa rasulih kembali kepada sunnah Nabi hadis. Jadi hayo Quran jeung hadis tidak salah, tetapi ketika kembali kepada Quran jeung hadis menafikan ngaapi lain ke keberadaan ulama ini yang keliru. Padahal ulama-ulama itu kan luar biasa. Satu contoh, nah penyakit orang bangsa Indonesia sok minder sadosi ya ketika ningali orang luar jika lebih hebat tibatan urang padahal surat panjang mah pas nyimak surat panjang paling gitu teh jadi orang tuh sok loba minder gitu Ustaz kampung mah goreng padahal pangapunten ulama-ulama Indonesia teh ternyata seueur anu diperhitungkeun dunia internasional seueur ingawit Syekh Yasin Al-Padani, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, Syekh Yusuf Al-Maqasari, Syekh Mahfud Termas. Kemudian Syekh Mahfud itu kan disebutnya bukan term at-Tirmidzi disebutnya. Syekh Mahfud at-Tirmidzi. Tirmidzi di mana? Coba gitu ternyata Bu Tirmidzi teh disangkana itu kan Grand Al-Azhar nganggap date Syekh Mahfud at-Tirmidzi itu di sekitar ya Uni Soviet gitu kan daerah itu lah sama dengan Imam Tirmidzi. Ternyata kan itu Termas, Syekh Mahfud Termas kemudian punya murid Syekh Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan Madura. Kedua murid dari Syekh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Jadi ilmunya nyambung insyaallah. Ilmunya. Itulah kelebihan Nahdlatul Ulama. Maka simpuri matur serang merasa reus menjadi orang NU, tetapi tetap orang tidak fanatik buta. Ketika kita berfanatik buta, akhirnya merasa diri paling benar. Nah, kaitan lamun geus ngarasa paling benar, cicing di mana wae oge ketika dalam kajian tasawuf akan sama. Terus kan gitu. Ketika kita bertorikoh tapi ngerasa torikohna pang benar jadi sama. Ketika berbicara tasawuf sudah tidak berbicara pang benerna pang aina, tidak ada begitu. Yang itu mah saling menghargai, saling menghormati. Silahkan bertoriko, tetapi jangan kita beranggapan bahwa orang bisa dekat karena toriko, orang bisa dekat karena ilmu kita, orang bisa usul ke Allah karena toriko, orang bisa usul ke Allah karena dengan keilmuan kita, itu masih keliru. Jadi itu mah hanya kendaraan orang, bagaimana orang bisa cek ulama ahli tasawuf
bagaimana kita bisa usul ke Allah, caranya, metode ada toriko, tapi ulah ninggalkan syariat. Ngaji hakikat ulah ninggalkan syariat. Tetap semuanya harus dalam satu rangkaian yang tidak dipisahkan satu sama lain. Nah, mudah-mudahan harapan urang sadayana terutama simkuring lah, ketika sering mengikuti perjalanan NWCNU Kecamatan Cibogo da air ini, bahkan bejana duka tamaden leres ke info itu akan dialihkan ke Cibogo pusat harlah info. Mudah-mudahan lah terlepas dimanapun harlah NU di Subang ya, orang sebagai warga NU, pengurus NWCNU gitunya, orang rame ke, orang meriahkan betapapun tetap dengan kondisi ayeuna Omikron keur merajalela. Tapi insya Allah orang sih yakin ka Allah. Dan naon Omikron itu menurut hasil analisis cenah. Jadi memang lebih cepat penularan tetapi lebih cepat sembuh gitunya. Sokomo anu tos sampai acana katos di vaksin insya Allah gitu kan. Nah, terus ditinjau di sisi lain, ketika ayana wabah seperti sekian, kira-kira apakah ini sebuah kebetulan atau nanti tos takdir Allah gitu ya. Kalau kita lamun urang ngaji hikam gitu pasti akan berbicara nah terus kodroh iroda Allah barikum. Nah, lamun tos berbicara kodroh iroda tinggal terus diri orang terido kayak gitu. Ya kudu ridho dan terido gak anggar covid mah aya terus urang kudu ridho. Nah, lamun urang kudu ridho berarti geus tarima gitu. Dalam Allah can waktu ngangkat ieu wabah moal bisa. Namun sabab di antara orang doana can ayeuna nepi ka dieu keur heula kalimat teh sugan ku pasrah jeung ridho tumamprak kana ieu papasten ti Allah lungsur rahmatna diangkat ieu Covid mudah-mudahan. Jadi sanoos dalam kondisi seperti ieu tetap prokes dijalankeun, boh ngaos, boh nanti perayaan harlah NU tetap kebesaran NU harus dijaga dengan akhlak dan etika. Mandiri edukikeun terkait MWC. Mangga sok lah edukikeun simkuring cekap deui ka dieu. Hapunten bila kelepatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga di ketua MWC beuh aya nu sedia edukikeun kaitan sareng persiapan naon lah potongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Payun. Teman-teman, wanita lima mengambilkan tadi yang diwacanakan Cibogo informasi di bendahara ya Isna Japri bahwa untuk kegiatan usaha anggaran bendahara harapan anjeuna utamana di BHPC sepanjang jalan Cibogo kalau bisa dipasang bendera atau tadi terus nge-share kan itu anu bade sedekah bendera. Jadi pamasakan di rupiah aya nu 20 kilo aya 15 karena memang bahanna beten gitu. Kan bade 15 mangga dan dina bahan itu ada beten aya 20 kilo tak upami misalkan bade sedekah mah tinggal nulisnya di grup aya di grup PC. Atanapi nu teu lebat grup oge bilina bade mangga beten. Pas bukan warna rencana kanggo apa yuna badai pelantikan pengurus MBC badai pengurus atau napinte anu minat badai meser baju NS basket pengawasnya 2,5 lepas dari pengurus atau tidak jadi itu mutlak untuk pengurus gitu kan ayo pilih gitu ayo mangga paling itu tinggal pesen lah ya 250 dia pengawasnya itu panginten anu utami nama mudah-mudahan ulang sarana biasa bersama-sama untuk mensyiarkan. Jadi memang kita beramalia-amalia itu tapi terkadang
masih malu mengaku NU gitu. Bahkan ada Jawa mah aya nu bahasa ge agama NU cenah bangga-banggaan kan nyebut NU teh. Kita mah masih kena pamitan di perlu proses dan pemahaman. Karena memang urang teh belum itu memahami tentang. Makanya alhamdulillah urang sadayana biasa dididik ku